Sampurasun pamiarsa tepang Deui Sangsim Kuring dina acara Gentra Kauripan hiji acara paguneman bagbagan karohanian dumasar kitab suci. Pamiarsa dinten Paskah mangrupikeun hiji mujizat anu pangutamina jalaran Gusti Yesus Kristus pupus di luhur kai di palang dina dinten Jumaah anu katelah jenten Jumat Agung. Dina dinten katiluna Gusti Yesus gugah ti alam maut, hiji kajantenan anu luar biasa pamirsa, anu mung kajantenan sakali tapi mangpaatna kangge salalamina tur kangge nyalametkeun sakumna umat manusia. Gentra kauripan dinten ayeuna bakal medar patali sareng Paskah eta. Namung satacana pamirsa urang bade sami-sami ngabandungan hiji tembang rohani anu bakal ngaberkahan pamirsa sadayana. Wilujeng ngabandungan. Orang
Takitu pamirsa tembang rohani an name kapidangkeun pamugi janten berkah kangge pamirsa sadayana. Pamirsa parentos sumping di tengah-tengah urang sadayana narasumber Pak Pur anu bakal bedar patali sareng Paskah. Pak Pur urang ge kasumpingan Ibu Harut sareng Pak Deni hatur nuhun kangge kasumpinganana urang bade medal patali sareng Paskah eta kumargi mangrupikeun hiji mujizat pangutamina tadi disanggungkeun. Nuhun. Nuhun Pak nembe teh dicarioskeun dina pangjajab bian gugahna Gusti Yesus teh mangrupikeun mujizat anu pangutamina. Nah, tiasa disebat kitu nya, Pak. Mohon tangtos kumargi tadi oge disanggemkeun ya kajantenan mung sakali. Tapi manfaatna kangge salalamina salami ayana kahirupan anu kumendang sareng kangge sakumna jalmi. Oge ngawitan dicarioskeun ku Gusti Yesus Kristus patali sareng panyuhun pamundut di jalmi-jalmi waktu sarita nyaeta nyuhunkeun mujizat. Cobi geura urang tinggal dina Injil Matius. Di dalam Injil Matius pasal nanuka 12, Matius nanuka 12, urang aos ngawitan ayat 38, ngawitan ayat 38. 12? mohon, cobi pangawaskan ayat pasal 12 ayat 38, duka 40, we pangawaskan. Matius 12 ayat nanuka 38, kia menggal pangandika Gusti. Cek guru-guru ahli hukum agama Yahudi jeung urang Parisi ka anjeunna. Guru cik ngayakeun kaajaiban hayang ningal. Yesus ngawaler, ku jarahat jeung ku daroraka ari manusa jaman kiwari. Marenta kaajaiban. Moal dibere salian ti kaajaiban anu kasorang ku Nabi Yunus. Tilu poe tilu peuting Yunus aya di jero beuteung hiji lauk gede. Ari anak manusa, tilu poe, tilu peuting bakal aya di jero kandungan bumi di jero taneuh. Mohon. Saya para pemimpin Yahudi, guru-guru agama Yahudi, nyobi, ngadoja ka Gusti Yesus Kristus, supados Gusti Yesus Kristus ngedengken mujizat. Seolah-olah pangintan hoyong ningal, terus ningal hiji tayangan, atau napi hiji padamelan di pidamel ku tukang sulap. Padahal Gusti Yesus tos midamel seueur mujizat-mujizat. Anu henteu damang didamangkeun, anu lolong janten beunta, anu lumpuh tiasa mapah. Tapi panginten henteu nyak